Tah, Bang, nya. Ayeuna teh kieu, Bang. Sia. Heuh teu. Menurut Bang Gandhi nya, kumaha sih, Bang, neangan pipamajikaneun anu kira-kirana bagus, Bang? Maksudnya dalam arti anu kira-kirana pibenereun. Nu kumaha tah, Bang? Ciri-cirina. Sebetulnya kieu nya, ciri-ciri mencari naon istilah teh, mencari awewe lah istilahnya, mencari jodoh awewe dilihatnya lain, pertama lain di tembong geulisnya, lain di tembong cantik ya. Kalau cek bahasa Indonesia cantik mulainya. Oh. Wadul sia. Lain-lain. Lain. Lantas Cantik nomor 2 sebenarnya. Nomor 2. Nomor 2 cantik. Nu terpenting mainnya bisa dipimpin. Oh, daek aja dipimpin gitu. Daek dipimpin, mengikuti jejak seorang imam. Pemimpin, imam lah ininya. Pemimpin mah imamnya. Betul, betul. Jadi ciri-cirina manehna lamun diperintah daek. Lain diperintah nu teu benernya, tangtu lamun diperintah nu teu bener bisa embung, berarti eta ge termasuk oge kan. Bagus. Bagus itu kan. Jadi dia tuh manehna tuh bisa bisa menilai lah gitu kan. Menurut urang cantik mah nomor 2 nya. Cantik nomor 2 soalnya di zaman ayeuna mah hayang geulis gampang lah nya. Asa asa aya non. Asa aya Fulus. Nah, eta. Bener juga ya. Lamun euweuh fulus mah bisa geulis nya. Moal bisa. Jelema bejat ge bisa jadi geulis. Bisa. Bisa anu operasi. Wah, edannya tuh Korea. Di Korea bisa diromak anu jelema ya. Tong so tau hirup maneh ha. Jadi nu jelas mah hate mah. Hate ya. Hate na tulus mainnya. Tapi kan urang teu nyaho, Bang, masalah hate jelema. Makanya kudu ngadahar hate jelema heula. Oh gitu. Nah, tapi jelasnya lain kudu ngadahar hate jelema, memang hate jelema moal bisa diteleuman, dasar lautan cenah bisa diteleuman. Cinta jero kumaha ge bisa, tapi hate jelema det padanya, tapi itu bisa diteleuman bohong. Sabaraha bisa. Bisa ya. Perhatikan manehna, ka mana manehna langkahna. Lamun langkahna mah hiwal, berarti manehna teu bener. Diilik memang dari selaut wajah kan aya nu lonjong anu. Memang bener eta. Bener eta. Iya. Oh. Awewe teh memang Dari segi rambut kumaha? Dari segi rambut memang lamun lamun anu lurus, anu di rebonding ayeuna mah lurus gitu. Memang eta cenah geus orang yang bener cenah mah. Cenah nu ika, anu rada sedikit ika itu sangat berbahaya. Sok tau lu. Cenah mah. Galak cenah. Nya galaknya mahiwa nya ngalawan cenah. Oh, anu eta ika teh. Menurut kajian gitu kan, menurut kajian teh eta ternyata bener lah gitu nya. Nah, awewe tah. Lah pokoknya lamun awewe daek diperintah daek itu ieu komo lamun istilah nama dicoba we dites misalkan bobogohan, misalkan ente keur bobogohan misalkan, tapi geus deket jeung ente teh, ceritana ente misalnya di imah ente, lamun manehna memerintahkan, ah aya tamu ya, misalkan aya tamu ente ya, misalkan aya tamu ente, assalamualaikum misalkan begitu, assalamualaikum ente, jadi ente jeung bokir ya ceritana teh misalkan. Terus si awe eta teh naon bisa mengucapkan ka ente teh, ah itu aya tamu AG tahu suguhan tuh ah misalkan jamu, misalkan berekeun cai misalkan, terus mah eta daek melayani eta ieu tamuna. Nah, itu berarti itu satu bertanda yang paling sangat bagus itu. Apalagi lamun henteu disuruh gitu. Henteu disuruh. Beuh. Jadi Eta kan udah mengerti gitu ya. Udah, mah teh mengerti bisa penghormatan gitu kan. Lamun awewe tidak bisa seperti itu berarti awe eta geus jauh langkahna sebenarnya. Eta teh hal kecil, Bang. Hal kecil ya teh sebenarnya. Misalkan ente di bobogohan geus deukeut nya. Misalkan mah ente bisa bawa ka imah ya, aya tamu ente misalkan. Mainnya dengan spontanitas dalam hatina, ah itu ya tamu AA, eta teh bere-bere cai misalkan. Nah, itu sudah bertanda itu perempuan baik. Wah, asik. Baik. Tapi kalau manehna istilah cuek we kalau kamu perhatian itu berarti rada saeutik tingnya tuh bener. Gitu. Jadi kalau kebogohan geus geus intim ya, geus akrab gitu nya. Kamu geus deket ka nikah mah. Nah, si awe eta teh bisa kos itu tanda-tanda yang bener. Jadi lamun ente misalkan boga boga kabogoh lamun geus deket, misalkan si kabogoh eta teh euweuh ting rasa kesopanan gitu kieu, lebih baik tinggalkan. Untuk apa? Kedepannya juga tidak akan benar, berat untuk mempertahankan anak. Lah, ulah sok loba ceramah hareupeun dewek ah. Asik aja. Terutama ente. Eh, kumaha tah? Ya, terutama ya pertama ente lihat dari pendidikan manehna. Pendidikan itu sangat bener-bener loh. Pendidikan mau di mana saja pendidikan loh. Pendidikan tidak selalu yang informal itu ya, tapi diusahakan sih informal, diusahakan. Tapi kalau tidak informal juga yang penting dia memiliki pendidikan. Jangan sampai dia tidak memiliki pendidikan. Mau di istilahnya teh apa teh pas pesantren kah itu kah, pokoknya yang bisa inilah, jangan sampai sama sekali katro itu kan, tidak memiliki pendidikan. Wah, itu berat itu. Oh, bener-bener. Pendidikan itu bener-bener itu. Anu nu paling penting nu saiman ya, Bang? Hah? Saiman. Itu oge sih. Waduh. Itu oge. Ayeuna lamun nu saiman ya, nu saiman kan ente lamun cenah cek kudu di muslim ya. Misalkan ente bobogohan jeung orang Kristen, orang Kristen ku ente sampai jadi muslim, cenah menang ganjaran. Bener. Ente kumaha cenah ente. Oh, gitu bener. Ente jangan ente. Bebas laki-laki. Nah, misalkan ente bobogohan, ente jeung budak Nasrani, jeung budak Buddha, begitu ku ente dibawa ikuti tet mainnya teh ke ente. Cek muslim naon? Aduh, hebat maneh cenah bisa mawa. Bener kan? Bener. Nah. Ha, eta termasuk dakwah ya, Bang? Weh, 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 weh. Waduh. Ente lain saiman. Saiman kan ulah lamun manehna pindah kumaha? Ente mah ngabalik ente atuh. Kumaha lamun saiman tapi lebih bejat daripada nu teu saiman heuh. Hiji kitu kaduana pindah. Mun pindah, mun pindah coba. Urang tanggung jawab. Lebih berat ente. Aing. Bener juga ya. Jadi ulah ente dipandang, wah aing kudu saiman, saiman ti belah mana? Gitu kan. Salah eta mun persepsi kos itu menurut urang ya, menurut urang ya. Sok tau lu. Jeung teuing ente meunang nu baragaju tapi ente bisa membawakan ente itu yang bagus. Lebih halusnya. Lebih halus ente. Ayeuna ente tembong, arek orang Cina, arek orang Buddha, arek orang bisa atau tidak dibawa ke ente, lamun teu bisa ya udah jangan, gitu kan. Ya, ente jangan. Naon aing. Gawe. Bener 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 bener. Tah ayeuna kieu, Bang. Kan aya jelema anu boga pemikiran kieu termasuk urang. Nah. Kadang-kadang aya, Bang, naon ngaranna teh rasa takut gitu. Aing kira mau misalkan kawin, kayak aing bisa teh nya mama manehna, bisa teh nya marabanana, bisa teh nya mendidik manehna gitu. Eta kira-kira lamun terus-terusan ada ketakutan kos gitu. Jangan. Jangan, Bang. Jangan. Nah, jadi lamun ente persepsina, lamun ente menikah itu persepsi ente lihat dari faktor usia ente. Kalau faktor usia ente sudah cukup, ya. Karena peraturan dari muslim, peraturan dari muslim ya, nah, terutamanya dari muslim mula ada. Dari muslim itu hukumnya wajib. Bener juga ya. Kawin teh. Kawin itu hukumnya wajib. Karena tidak, karena kan untuk generasi selanjutnya. Regenerasi. Regenerasi. Engke muslim mah kemana kan banyak atuh muslim oh pengikut. Benar. Nah, eta. Jadi satu kewajiban lamun ente geus 35 tahun itu harus sudah itu sebetulnya. Harus sudah menikah ente, harus sudah berumah tangga. Jadi kalau lewat dari 35 ente nanti kebalikannya akan mundur. Agak susah ya. Susah itu. Jadi ah boro-boro mikir awe aing buka. Warga. Tong so tau hirup maneh ha. Sedangkan eta wajib gitu kan. Wajibnya. Wajib gitu. Ya lain urang ngomporan, oh cek ente teh, oh aing sieun maraban. Ya wajar lah maraban mah. Memang kepentingan eta mah kan. Kewajiban. Kewajiban eta mah jelema hirup. Lamun geus di dalam rumah tangga ente naon teh istilahna susah wae naon teh, aduh aing melibas kieu. Ya kok koordinasi gitu kan. Bagaimana caranya? Bagaimana caranya? Cari jalur pemecahan tapi gitu kan. Emang bener Bang, lamun misalkan geus kawin rezeki si pamajikan jeung rezeki kita teh disatukan. Nah, disatukan, bener. Bener itu. Aya rezeki manehna, aya rezeki urang. Jadi lamun rezeki manehna pasti rezeki urang keneh. Lamun rezeki urang pasti rezeki manehna. Jadi kudu saling menyadari gitu kan. Ulah istilahna aing teu boga duit gitu kan. Ente kan nanggeuhkeun ka pamajikan teh bisa kitu gitu kan. Tetap ente saling bekerja sama antara suami dan istri gitu kan. Ya, cerewet banget tuh ah. Kumaha? Muslim, Muslim teh sabenerna Muslim teh tidak menyempitkan ruang. Muslim loh tidak menyempitkan ruang, tapi memberi kebijakan dan memberi ruang yang sangat luas. Silakan, asalkan Anda jangan mengikuti dia. Itu. Oh, benar. Loh, jang asa kode hade teuing boga ilmu teh euy. Apa bagusnya dia tuh kabawa ke urang ya Bang ya. Ya harus dong. Benar tuh Bang. Harus. Kan ente membeli. Membeli dan kita adalah seorang pemimpin. Pemimpin. Dan teh kan. Lamun ente mikir kena satu jalur harus saimbang banget. Hese atuh. Kumaha lamun jodohna tetep kasih eta? Kumaha tetep wae gitu kan. Aing jeung si kunci wae ye. Begitu ku ente daekeun, manehna istilahna make kerudung, ngaji gitu. Ente kumaha? Meunang beun pahala. Wah, atuh pogo ge. Jenteng pahala tadi bisa dicokot di ATM ge kan. Teu bisa engke engke. Gitu kan. Ya, bener tuh ente menurut bener, bener kan? Bener, bener. Ayeuna lamun usaha muslim, manehna kalakona bejat, tukang nginum, tukang ngaganya segala rupa. Arek kumaha ente? Bener. Percuma wae gitu kan. Bener. Tak kalah kan lah ya. Leuwih hese ngubarana. Ngubarana. Beuh gaya lo. Bener juga ya. Aing mendingan si Enci. Mendingan si Enci aing. Bener tuh. Gitu kan. Cek tarah kasarna gitu kan. Sok tahu lu. Jadi tenang Bang ya, lamun misalkan cek cara teh misalkan nih yang ngaran jodoh kan urang mah misalkan cek cara teh aya baturan urang gitu. Misalkan manehna jodohna ka beda agama terus manehna bisa mawa. Ya iya. Bagus kan Bang? Bagus ente, jadi ente jangan ente berprinsip cek ente teh nanti kudu sa iman. Nah, kudu sa iman jangan ente. Jangan ya. Sempit, sempit ente. Muslim tidak seperti itu. Karena muslim tidak menyusahkan ya Bang. Tidak, muslim itu tidak menyulitkan umatnya. Ya umat meureun ya ngarananya. Umatna gitu ya. Tidak menyulitkan umatna, jeung umatna oge sok maneh teangan. Nah, ente lamun ente berbicara cek ente teh kudu saiman, atuh ente neangan saiman mending lamun bener itu nya. Syukur-syukur. Lamun teu kumaha? Kadang-kadang kabelejog pura-pura main make kerudung. Kerudung. Teu nyaho pasti buka teh tokat hungkul. Nah leungeunna. Ngabahayakeun kan penipuan. Bener. Nah, bener juga ya. Pas ente ngaliwat teh nemukeun ente teh ngariri ge. Keren amat. Nah. Naon teh istilahna ente kesempatan baik gitu kan. Nah, lu geus ku ente sikat dah gitu kan. Saha nu nyaho gitu kan. Nah, misalkan ku ente beunang manehna kumaha lamun keluarga kahayangan karena ente berperilaku nu bener gitu kan. Heuh, nya muslim teh geuningan perilakuna euy ah aing pindah saponoroyo. Wah, gelo. Bener kan? Ah. Hade eta boga skill teh. Tuh cek aing ari topan atuh aing dong tanya. Ayeuna kumaha lamun misalkan pihak orang tuana tetap dengan pendirianna. Tapi kan nu penting mah anakna. Anakna nu penting mah. Heuh cek urang teh ente meunangkeun anakna misalkan lamun ente berperilaku yang baik di dalam muslim, ente kan cek ieu teh cek keluarga teh ku muslim hebatnya bisa mendirikan kieu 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 langkahna teh perilakuna teh ah aing ge milu gitu kan anak aing pantasan menilaina teh hayangeun kasih. Nah, akhirnya sakeluarga nyata loh ada loh yang seperti itu gitu kan. Makanya perilakulah ente tanamkan yang baik gitu. Sopan santun, sopan santun, kebenaran gitu kan ente kan tunjukkan kau tampilkan gitu kan. Benar benar benar. Nah, itu di muslim itu. Iya iya. Nah, gitu lain urang mencontohkan istilah teh naon istilah teh supaya ente nikah jeung Nasrani tidak lah itu kan. Tapi lihat bagus jeung dengan muslim justru itu bagus tuh kan. Tetapi lamun memang ente terjerat makadinya mah ya alangkah baiknya lanjut saja gitu. Tidak masalah. Gitu. Betul, betul betul. Banyak itu contoh. Banyak contoh-contoh yang seperti itu. Manehna lain embung kawin jeung muslim karena eueuh gitu jodohna kadinya. Tapi manehna bisa membawa itu kan. Itu sebaiknya itu kan jangan mempersulit diri, jangan ente mempersempit diri gitu kan. ruang muslim tuh lebar gitu kan. Dalam catatan mungkin urangna sebagai sebagai seorang imam kudu rada naon ngaranna, mendidik manehna untuk mendalami ieu rada sabar ya, Bang. Nah, ya iya, sabar gitu, ulah memaksakan diri ente mentang nah lah nah, geus disakiti, oh ente putus asa geus aing wah ulah itu kan. Cari, Bang, perempuan itu banyak, yang penting ente tegapkan pendirian ente, ente muslim, tegapkan kemusliman ente, tegapkan kemusliman ente. Duh, jang asa kode hade teuing boga ilmu teh euy. Tuh cek aing ge ahli topan atuh, aing dong tanya. Nah, bener gak? Bener, bener. Nah, iya, langkah eta kudu bener gitu kan. Ulah ngacapruk gitu kan. Jelema mun teu ngacapruk mah salamet. Bener bener. Gitu. Nu penting mah di mana-mana ge jelema mah kudu jujur. Kudu jujur itu. Bah, siada. Bahan. Jadi lamun ente menanam istilah teh beda kayak ente, lamun ente melak sampe mau jadi anak duren. Bener. Kan aya peribahasa ki, Bang. Apa-apa yang kau tanam di dunia ini, tentu itu yang akan kau tuai, tentu itu yang akan kau tuai nantinya. Duh, jang asa kode hade teuing boga ilmu teh euy. Tuh cek aing ge ahli topan atuh, aing dong tanya. Bener tuh. Itu benar. Kelas tuh bahasa. Nah, Wah, scale teh. Oke, kita sampai di sini. Jangan lupa subscribe di sini. Nah, ini nih, subscribe dan like and comment. Oke, cheerio.